Mulintir, muter. Heuh, cicing cenah cicing 3 menit wae. Teh cicing, teh Belian cicing. dulu. Teh belayar, guys. Yang ini gawean dah. Bener, bener tadi kayak nu nyasar gitu ka dia budak. Ah, ampun aing. Tap tap, guys. Tap layar, tap layar, tap layar. Nah, Ya ini. Tekor yuk. Tap layar, kompakeun tap layar. Iya, tap. Hah? Dia mesen gede dia. Naon? Opat sedak. Woi, Hah? mesen gede lu dia. Galedeg sia tilu bayar sorangan di antara uang. Kali ini gue. Anjing bener, Ba. Ba. Bener budak mesen tilu. Edan. Geus ulah challenge kopi. Uyup. Ba. Ulah dia, ulah. Ulah. Ulah ka blokir, po. 10.000 bawa tetep tilu. Hei, hei. Jadi pamer dia. Diam. Woi, atuh teh mau casan. 27 ribuan berarti matnya tilu teh. Kenek bere kenek. Untuk babaturan, babaturan bere. Ampun dekah bah 8.000 kali tilu geus 27 aya 10 gelas budak ieu mah bener atuh untung batur bae dibeli-belikeun kopi ku aing. Carana ke kopi ini jeung rokok. Siap, Mang, aman. Aman dan. Atuh ya emang ayo. Ai, teu ngopi mong mah. Hah? Kembung kembung sia. Oh, berarti tadi teh ngelaksonan ya. Speed doang. Rahmat gantian kok. Guys, teh. Kopi di be calon Dibikin kamu tirnya? Mana kita makan? Tuh, mekaniknya. Oh, Atau dagang. Tap layar, tap layar. Kompakan bae, kompakan ieu. Ada bola daratang mas ya ngeri. Ngeri. Kembung emang. Wae tuh mat me. Bagong. Me kuat narikna. Eh, kalem tinggal beli OP Prajol mat. 34 mawar. 34 mawar. Tuh nya ada. Si mata hiji ka sabelah mah teu disapa si Rahmat mah da. Ngagawean aing hayang disapa nu edan. 34 mawar, mawar 34. Hiburan ieu mah ibadah ngehibur batur. Urang duaan. Ibadah sia urang menang pahala bah nya. Bah urang menang pahalanya. Oh. Menang pahala. Sorangan nu atoh urang nu sangsara. Mau deui bulan puasa kieu kudu cing ikhlas, Mat. Asli. Oh, bener. Benar atuh. Budak budak dulu kali 2 ge nu ngeusi di dieu mah aya jus mui. Rezeki Dikali 5 deui bae eta si eta nya. Ah, eta coba. Ublak muih terus tinggal ngeri. El Patron. Mata hiji, Ublak mata hiji. Mata hiji nuhun. Mat, sugan we rezeki si kembar aya. Poe ayeuna. Amin amin amin. Aduh cinta nya. Si lain pernah menang together encan. Encan. Isuk tilu siki tah doa teh aing mah. Amin. Aslina Anjing, atuh. senyumnya itu loh. Anjing, manis banget. Anjing. Terus si gedang meuni kasep amat eta mat mobil. Bah, tadi ge urang dek harewos. Teu ngomong nuhun urang bising dihalok belegug ku si mata hiji. Terus Ngomong nuhun pikasebeleun ngelehkeun urang bae. Terus kudu kumaha? Da bingung wa ngomong nuhun ja urang digawean, teu ngomong nuhun ja urang teu rumasa dibere. Lamun maneh salto 5 kali dimeunangkeun cenah. Paehan bae aing bah peuting ieu. Sareuri eta budak. Ulah atuh teh eueuh maneh, eueuh maneh mah TikTok moal rame mat. Oh bener. Ih bener Urang atuh. mun urang mun eureunna TikTok kumaha nya? Aing rek ceurik 7 mulud. Kunaon stres tak atoh? Stres aing atuh euweuh rahmat mah. Oh, euweuh balad. Heeh, euweuh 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 siksaeun. Usik lain baledek. Aing mah. Ayeuna Naon ieu? Mat, ayeuna eleh. Isuk mah bebeledagan tarah together tilu, yakin urang mah asli. Oh, Carekanan tah tukang kopi gitu. Emang aya? Oh, ulah. Tukang kopi na. Ya, lakson heula ku aing ya. Lakson heula, aduh aing mah dak emnya orang Ambon kabeh tukang kopi na Inggris. Lainnya orang Ambon aing mah ieu bah. Coba lakson dua kali. Tuh nah, nah. Aduh, neangkeun deui bae Bagong. Si datang moal hayang nyaho. Da ka dieu pasti kopi di bae nyamperkeun. Kopi boro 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 kopi kopi. Awang kopi kopi hedong. Ulah bol geraun. Bagong. Geraun dia kopi. Lain gercepnya nih, beli kopi masih goblok. Ulah kopi wae atuh Mat, naon we dahareun naon pan loba dagangna meureun. Nu pangmurahna kopi. Udud udud. Aya hambur kanjut. Udud-udud atuh, ulah kopi wae, kembung kopi wae mah. Aya udud mah tah dua. Ai rokok aing sabungkus ka mana ieu? Ke tukang kopi anjing dijual deui. Ai rokok aing euweuh. Tukang kopi bieu meureun nyakuan. Anjing nya anyar can dibuka-buka acan. Cek aing ge nya. Tukang kopi eta meureun bajing luncat. Ku kenek meureun mah. Kenek carekan kenek kenek. Ih, euweuh ieu kopi. Kenek kenek. Ieu rokok. Kopi mah pan aya. Tanyakeun ka kenek cek aing ge. Ai udah aing aing mah. Tenang, isuk pokoknya mah Rahmat bebeladagan mata hiji ge hadir ta isuk. Aing aing mah ieu kopi, ieu rokok ka mana ieu sabungkus anyar bah karek menang meuli he. Ku Kopi kenek. sabungkus. Ku kenek cek aing ge eta mah ku kenek. Teu boga kenek. Ih, tukang kopi meureun pan bieu nu kayaknya tukang kopi. Nyaho Sampurna Mild hargana di dia baraha? Sabaraha? 49. Kocak. Kira aku kudu meuli deui ieu mah Bagong aing mah. Moal balik. Taleleh umroh atuh, mahal kitu Mat. Moal nepi umroh ge dikunculupkeun di laut. Berat ku dosa. Geus ieu mah ulah geus ulah challenge-challenge deui ah, geus heubeeh seuri Mat ah. Oh, geus lah aing nok ngalawan nu lain ah. Heuh, pokokna isuk PK Inter tong poser nya. Oh, siap lah, siap. Together tilu. Together tilu ti batur lain ti aing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.